sasi Ramadan kaping 20 malam 2 kalasan pamenten sokumaha kalos apapun usadayana dina sasi Ramadan ayat 2 kajian pengatanu sakumakura seeksa diinginkan anu kaijina terjadina nuzul Quran anu kaduana terjadina malam Lailatul Qadar anu paling diatos-atos kurang sadayana para sadayana anu terbuka di tempat di kawali di Rebo Al-Khamis malam 17 Ramadan di mana sok diperingati dina malam 17 nuzul Quran. Artinya nuzul Quran itu kenangan Al-Quran dina sasi Ramadan anu kaduana kajian teman malam Lailatul Qadar di mana malam ganjil kaping 20 kaayanakeun anu katilu malam sasi Ramadan sok dibukas umat Tuhanana disebutkeun zakat fitrah. Itu maksudnya zakat fitrah pemitrahan badan kurang bahasa kurang menerima pajak jasa tahunan dan ukur 2,5 kilo itu disebut biasa tahun ayat batas sama kosna hari terakhirnya zakat fitrah sadarajan dilaksanakan maka ini itu kerana seng itu upami persahabatan fakir dengan kerjakan terutama salah kafir beradanya ayat patokan waktu itu masalah teresa mawina jakan upami jakan fitrah yang jelas pertama di Ramadan dalam bulan suci Ramadan mau ada maghrib kaping 1 Ramadan tadinya tos wajib melaksanakan zakat fitrah terakhirna ngalangkeun zakat fitrah teh sadarajan Idul Fitri dijalankeun masing-masing zakat fitrah eta patokanna itu daya batas anu tetap kesedia kapitra bade kaping 1 Ramadan kaluarkeun zakat fitrah asal persobat maghrib kaping 1 berarti lebet kana sasi Ramadan dan wajib zakat fitrah itu belajar di mana ayat anu nganturkeun tengah-tengah Ramadan atau awal Ramadan tetap zakat fitrah wajib. Ayat anu bro nalahirkeun dina bulan suci Ramadan eta tetap wajib dikangangkeun zakat fitrah. Anu sok seueur perdebatan kumaha lamun aya jelema bayi nu aya dina patuangan. Ieu sok seueur perdebatan. Nah hari bayi anu aya dina patuangan wajib dijakatan teu eta. Jawaban kieu ari dijakatan zakat fitrah mah teu wajib. Margi ari hukum ngajakatan mah hukum ngajakatan perkara anu dohir. Cing ari anu dina patuangan tos dohir dahaca. Apa nusa dina patuangan oge hiru da sok pusing-pusingan nya ngadacan gelar ka alam dunia dan di hukuman apa kieu fahum bil zawahiri wal tahkum bil batini hukum jelas fahum bil zawahiri hukuman anjeun dohir wal tahkum bil batini ulama hukuman kana perkara anu batin sebab kana jero batin urang aya apa itu kan lamun bayi dina patuangan teu katingal berarti pan teu dohir sanajan nya upami
di USG misalnya ayah gitu aja kuberi nyelam gitu cuma tapi tidak asalkan tenang beberapa alam dunia alam ilmu bisa kumaha itu jantan hukum mutlak dina jaka fitrah mau hukuman anu dohir mah itu di mana pas aya katingal dohir bari lebat karena bulan suci Ramadan maka jaka fitrah wajib itu eta mah pilih aya di tengah-tengah Ramadan ngantutkeun tetep jaka fitrah mah wajib itu aya anu ngawitan Ramadan atau sampai tengah-tengah Ramadan bro lahir atau sampai dina malaman Idul Fitri itu malaman takbir bro lahir tetap wajib nu penting sadar kapan in gitu di mana kalian ketidinya maka wajib dikarenakan jangan fitrah upami bayi nu aya dina patuangan hukum ngajakatan zakat fitrah henteu wajib kumaha teh dengan yang marakan ngomong hayang di jakatan entong ditolak kadek nya entong ditolak da zakat mah kieu di mana-mana memang terjadi hukum zakat meureunna lupa karena sedekah nya itu sok kedua pilih ayam ada abi mencenau ayam di jakatan ieu si ututnya maka itu kumaha hukum zakat mah teu sajakat mah ngan upami dilupakeun kana sedekah jadi minimal sedekah mah jadi gitu. Artinya gini ulah ngagurakeun kana hukum pangeran mah gitu nya bisi kieu harus kurang digurakeun kudu kitu misalkan ternyata jangan merasa keberatan anu akhirnya tibatan daek bajakan lah mikir itu daripada ribet depan gitu nya diambil dari gitu bisa cenah kumaha ieu teh hoyong kurban tapi hayang campur jeung eka cenah eka ge hoyong sakalian masjidna di kurban namun kudu bangga-bangga ting asdor keneh masjid menggerekeun we beresnya padahal artinya beda ada disebutkeun niatna wuku nu beda mah keun dari anu niat mah nu mutlak niat mah nu kurban lain masjid mah beresnya atuh nu niat kurban sok niatan kurban nu niat eka sok niatan eka da masjid mah akur niatna megangkeun urat beung dua urat beung nu paranti lebet makanan kerjaan aya di sato kaduana urat beung paranti ngarengap nu aya di sato di man disimpen kudok kudu pegat duanana eta masjid nya itu kumaha cenah niatna ari kitu nya ari niatna mah nu kurban sok niatan kurban nu eka oge sok niatan eka itu di kumaha lamun diijikeun dagingna teu nanaon ngan beda-beda kautamaan teh ari eka mah sunat dibagikeun dagingna saatos di pasar itu bari jeung di pasar teh semu rasana teh diamiskeun naon cenah maksudna mah jeung semu amis pasakan anu eka eta mah tapaul nya kade tapaul teh kieu bisa kieu pokoknya daging pasakan eka mah kudu semu amis dengan lima pak saya tahu batik buyar itu ya sunatna mah sunat semu amis teh eta teh eusin teh tapaul kade aya tawasul aya tapaul tawasul mah gawe wasilah jalma anu neneangan jalan pikeun nepikeun diri ka Allah rek wiridan rek maca Quran rek ngaji rek ibadah naon wae jadikeun cukang lantaran jembatan keuntas antara urang ka Allah nah disebut tawasul nya ari tapaul naon tapaul manurut buat itu ari nurut buat teh cenah kumaha nurut buat teh nurutan sugana atuh ari pasakanana semu amis mah budak teh amis budi amis akhlak nah leresnya gitu kumaha cenah ngaruh teu eta tapaul disunatkeun ari masalah nu ngaruh mah kumaha hidup jeung bapana ka jenting pasangan diamiskeun ari minum bapana antara seri-seri acan anggar wajah utik itu ya kuda eta mah disunatkeun tapaul kitu atuh sugan jeung sugan we da pangeran teh heseu itu jadi intina lidam ilmu fasid nu penting nolak karena karuksakan daripada
ngaberatkeun ibadah hiji jalma sok ringankeun kana ibadah ulah dugikeun ka ngabotkeun. Matak cek abdi geningan sok pilarian dina kitabna aya teu dina kitabna disebutkeun zakat fitrah kudu kubeas. Quran kan ukur nganjurkeun sok zakat fitrah teu disebutkeun kunaon-kunaon. Nya kitab menyebutkeun syarat sabina diadul badina takrib bajuri anatul tolibin patul wahab sok kuningaan teu aya anu nyebutkeun zakat fitrah kudu kubeas. Laras teu aya nyebutkeun tapi logatna ku perkara anu kosong di alam kakuatan. Henteu nyebutkeun ku beas teh diurang peda makanan pokona sangu moanya beas sangu kalau ada Ramadan makin komo seperti sekarang bulan kan baik kang abdi besok kamar kasih teh kitu tas salutna teh jigana saur buka ge ku beas teh urang abdi mah di ditu teu waktu ku sangu pada ada urang makanan pokona sangu ada sangu tadi dina beas lamunnya kudu ku bahasa kieu ku perkara anu kosok dijadikeun makanan pokok gitu pan dina kitab ku perkara anu kosok dijadikeun makanan pokok lamun memang diurang makanan pokona sangu nah zakatna teu saus nya ku beas gitu tante disebutkeun di mah ku beas kumaha lamun misalkeun di daerah pulau mana teh anu makanan pokona sagu teh nya meureun lamun anu di tempat makanan pokona sagu menjaga fitrana ku sagu itu lamun di daerah anu makanan pokona jago nu sok di alam kakuatan lamun jaga fitrana ku jago kan peda di urang makanan pokona sangu tina beas jaga fitrana ku beas teu aya dina kitab nama kudu ku beas teu malahan lamun di zaman Rasul mah baheula meureun itu kunaon zakat fitrah buat ku korma nya itu ngan peda diakunkeun jeung di daerah masing-masing anu galib kosok di alam kakuatan nya di urang mah nu sok di alam kakuatan makanan pokok adalah sangu itu ada sangu tina beas sehingga di manaan zakat fitrah teh kudu ku beas kumaha cenah usah lamun ku duit entau riweuh nu penting mah saharga beasekeun wae itu nya ngan upami bade sok sempurnakeun ku beas itu bisi kieu kapanan cenah makanan pokok mah lain duit sangu ari sebut tina beas kumaha lamun eta beas dibagikeun ka fakir miskin tuluy ku fakir miskin dijual henteu diuapkeun nya meureun jadi duit anu jual-jualkeun mah jadi geus teh urang zakatna ku duit terusnya dan tadi jamin atau di mana terjadi beas rajang dibagikan ke fakir miskin tuluy ku fakir miskin eta di pasar buat teh dijual dijadikeun duit aya dijual geus urang zakatna duit terus kumaha lamun ku artos zakat fitrah entong ngaberatkeun lamun aya beas sok ngabe sempurna ku beas sabab beas ngajadikeun alat anu ngajadikeun makanan pokok terus mun bila mana hese-hese ting jeung lieur entong dihalangan sok ku artos nu penting sadilai beas buat ting artos dibikeun ka fakir miskin ku fakir miskin ge dibeulikeun beas ya itu jadi entong ngaberatkeun kana hukum pangeran berarti dituna kita anu ngaberatkeun itu Rasul maka pungkur aya anu kifarat mah teh sok puasa 2 bulan tuluy-tuluy kumaha Rasul sedikeun cenah abdi mah teu kiat puasa 2 bulan tuluy-tuluy kifarat mah terus atuh sok atukeun sedekah cenah ka fakir miskin samud teangan fakir miskin 60 berarti ngitung 2 bulan sabulan 30 dinten berarti 2 bulan 60 teangan cenah fakir miskin 60 berewe cenah sakurang samud berarti 60 mun Gusti kapan abdi teh jalmi fakir jalmi teu boga ti mana cenah ngayakeunana sedengkeun abdi kedah kifarat sok atuh neangan korma 60 siki mah itu ku korma 60 siki bagikeun ka fakir miskin saurang hiji niatana kifarat ari pokna teh
Gusti kapan dia hormat ya dengan sakieu-kieu mah tong boro-boro dibagikeun ka fakir miskin abdi ge hayong. Ajak Rasulullah jeung kada korban itu nggak 60 korban. Ta ieu keur kiparat ieu 60. Jik ya bawa ka itu dahar rek maneh bae dibagikeun tuh nya teu aya nu ngaberatkeun zaman Rasul daripada ayeuna jadi perdebatan anu kaditu na ujung-ujungna mendanger eta sok rada patahnya ujung-ujungna teh terus lagi coba ringankeun hukum nu penting sanilai beas gitu upami aya ku beas sok sampurnakeun ku beas da memang kedahna kitu ngan upami teu aya entong ngabeurakeun gitu upami aya misalkan da abdi macan nuju ka kandungan kalarasan ayeuna teh cenah 7 sasi badewe di Jakatan Putra abdi mana gitu dina teu sajakan ge sodako mah jadi tetep meunang ganjaran eta tah itu para sadayana jeung teu aya tenggang waktu anu disebutkeun makruh zakat fitrah diakhirkeun daya zakat fitrah mah ya zakat fitrah mah satu acara terpanit dibagikan sami wae bade di awal kan bade di akhir maka daya disebutkan hukum jadi makruh daya makruh sote lamun diakhirkeun mah ribeutkeun ka ngabagikeun biasa mah kitu jadi lain makruh hukumna gitu hukum zakat mah anggar we sadaya makruh sanaos misalkan urang ieu teu acan zakat fitrah da aya sote ditampung pada baheula mah zakat fitrah teh kieu ieu abdi teu acan zakat koloyong neangan fakir miskin kurang langsung dibikeun itu kapungkur mah koloyong teh akan fakir miskin sok ijal kobona wae tu anu zakat yang fitrah di anafsi wa zakati wal auladi fadlillahi ta'ala nyanakeun nampi ajaran kalau sok ngadoa beres ka fakir miskin langsung itu teh aya modelkeun ayeuna dikumpulkeun misalkan di masjid dikumpulkeun di dieu teu aya kapungkur itu ngan ari ayeuna mun dikumpulkeun dikelola teh kieu ngajaga bisi fakir miskin anu kabere loba-loba anu saeutik jadi jalma teh nu lobana mah cenah fakir miskin teh mayar zakat cenah kasih eta we tuluy gitu teh ngajaga bisi kitu sehingga dikelola gitu kumaha hukumna kitu teu naon jadi statusna urang lain mayar zakat tapi nitipkeun mata keningan lamun di mana aya pembentukan panitia penitipan zakat eta panitia penitipan zakat wayahna di mana-mana geus kumpul zakat bagikeun kudu beres tepikeun ka sadaacan atepan itu itu para sadayana enten teh aya tenggang waktu misalkan lamun diairkeun hukum zakatna jadi makruh terogi hukum jantan makruh nu penting batas waktuna sadaacan tepan ini sok bagikeun makruh sote lamun ditampung tuluy urang mayar zakatna diakhirkeun kana sok ribet kanu ngabagikeun janten sanes makruh hukum zakatna gitu eta para sadayana eta dina zakat fitrah jadi lidah mah pasit lah intina jadi ulah dugikeun kana beratkeun ngabeutkeun kana hukum itu pilih aya anu bade di zakatan cenah patuangan orok mangga niatna niat zakat teu naon eta berarti kieu zakat mah pasti sedekah mah teu pasti tatkala nilai zakat teu nepi ka dinya da ceuk hukum teu wajib di zakatan maka turun kana pun zakat disebut sedekah jadi intina kieu zakat teh sedekah ngan sedekah teh lain zakat gitu zakat teh sedekah ngan sedekah lain zakat nah bisa gitu ari zakat sedekah itu nah margi zakat mah hiji tantu nilaina puguh waktuna zakat mah ari sedekah mah lain zakat sebabna sedekah mah teu tantu nilaina teu tantu waktuna kepada lagi kelingan lamun ka masjid Jumat ana arek sedekah Jumat teh hukum jeung sering konsreng bisa sedekah tapi lumayan daripada kata kamana liwat teh hukum cek otak teu menentukeun mana kasihan aja teu lumayan da abi getaran sugan ngageureun yang digeureuh kroprak
tangtos nilai sabaraha-sabarahna jeung teu tangtos waktuna. Ari pangna zakat hukumna wajib teh datang tuh ukuran zakat nisabna sakumaha, zakat fitrah sakumaha aya aturanna mah. Jeung teu bisa nawar zakat meda aya kulang canggeum ti dituna teu beda ti salat. Matak zakat lebet kana rukun Islam teh lain sedekah tapi zakat teh beda teh anu salat hor teu meunang nawar agar kudu 4 rakaat. Teu geus ade menawarna hor teh jadi 3 rakaat tadi carape teu bisa kudu 4 kitu. Padahal sadayana teh dipungkas kanggo zakat fitrah. Niatan sing saikhlas-ikhlasna sabab puasa sabulan Ramadan tanpa dibarengan ku zakat fitrah ikhlas maka nilai puasa sabulan Ramadan leungit sadayana. Petak niatan sing saikhlas-ikhlas ada kesabaran beda ke 2,5 kilo itu. Teta zakat fitrah. Lajeng mundur deui ka paling dieu ayat disebutkan malaman Lailatul Qadar sakedap deui. Malaman Lailatul Qadar terjadi dina malaman ganjil kaping 20 kaenakeun. Berarti cirian malam 2 hiji, 23, 25, 27, 28. Numutkeun saur Imam Ghazali lamun dina malaman ganjil eta aya malam Jumat, kalasan aya malam 25 nya. Malam Jumat saur Imam Ghazali ta eta cenah Lailatul Qadar teh. Ente saur Imam Ghazali. Nah geuningan tiasa nantoskeun alasanna pada malam Jumat mah sayyidul ayyam. Ente we diagungkeun ku Allah we lungsur Lailatul Qadar lamun di mana aya malaman ganjil ninggal dina malam Jumat ta eta cenah malaman Lailatul Qadar. Eta kaul Imam Ghazali. Ai kanggo urang cenah kumaha atuh urang ibadah we teu ayeuna keun we rek ganjil rek genap oge. Leres mumpung bulan Ramadan. Amalan naon cenah dina bulan suci Ramadan malaman Lailatul Qadar anu sering ku urang diaoskeun. Naon anu urang mampu berupa amal ibadah teu aya katentuan anu khusus. Sok anu urang mampu jalankeun. Papae we sadayana. Nah kieu da teu tantu buat teh urang teh maca Quran teu bisa asup ka surga, atuh sugan ku salat hajat, atuh sugan ku salat mutlak, atuh sugan ku salat tahajud dina malaman Lailatul Qadar. Itu da intina kieu setiap ibadah jalma dina malaman Lailatul Qadar maka hiji ibadah jalma dina malaman Lailatul Qadar ganjaranna 1000 bulan. Itu san apa misalkan lamun ayeuna malam 2 hiji pas malam Senin leresnya itu buat ting ayeuna malaman Lailatul Qadar berarti ngaji urang ayeuna teh sarua jeung ngaji 1000 bulan kitu ganjaranna itu mata lobang nya. Nah itu mata sok naon anu urang mampu jalankeun ibadah dina malaman Lailatul Qadar. Naon atuh Lailatul Qadar? Lailatul Qadar teh lain teh penting qadar teh takdir. Jadi urang teh kieu tina malaman dispusaban disusun takdir urang keur satahunneun tadi tantukeun minangka diketok paluh tadi dina malaman Lailatul Qadar. Maka sok lobakeun ngadoa. Itu dina malaman Lailatul Qadar nantukeun takdir sataun tepikeun ka malaman Lailatul Qadar taun anu bade sumping. Itu katami ganjaranna ku Allah dipikeun dugikeun ka sami sareng ibadahnya mah 1000 bulan. Kumaha cenah lamun anu osok natepan Lailatul Qadar adin teu patos ngamasalakeun teuing bilih osok aya anu natepan Lailatul Qadar cuman kieu emutan we upami usoli sunnatal Lailatul Qadri pan kitu nya nu natepan Lailatul Qadar sok emutan dia. Lamun ayeuna malam 2 hiji Bismillahirrahmanirrahim usoli sunnatal Lailatul Qadri rakaataini itu misalnya niat abdi sholat sunat Lailatul Qadar ayeuna malam 20 hiji kumaha lamun Lailatul Qadar malam 25 cing sok sholat urang Lailatul Qadar malam 20 hiji sadeu kitu we emutan sedeukeun malam 2 hiji 23 25 27 28 tayeu teh tina anu 5 ieu teh teu 5 anana unggal anu ganjil Lailatul Qadar teu. Tapi tina anu 5 anu ganjil ieu terjadi Lailatul Qadar ngan sakali.
Laras itu entah dina kaping 2 hiji atanapi malam 23 atanapi malam 25 atanapi malam 27 atanapi malam 28 tah ieu ku alo disamarkeun teu aya nu kuningan iba ti jalmi anu tertentu model para wali aya wali menyebutkeun usul sunnatal lailatul qadri teh da apal malaman lailatul qadar pan ari urang mah teu apal penting malam 2 hiji 23 25 27 penting 28 gitu lamun misalkan aya malam 2 hiji sok urang tetepan usul sunnatal lailatul qadri salat abdi lailatul qadar kumaha lamun lailatul qadar malam 25 cing salat urang anu ayeuna saha netepan lailatul qadar ayeuna saha teu sabab netepan lailatul qadar lain dina waktuna da ternyata lailatul qadar malam 25 tapi kitu kumaha teu netepanan teh sige usolli sunnatan rakaataini lillahi ta'ala salat abdi 2 rakaat karena Allah taala kitu. Lamun memang ayeuna Lailatul Qadar maka salat eta disebutkeun salat Lailatul Qadar. Tamu sakitu. Sok salat mutlak. Unggah ganjil tempat usolli sunatan rakaataini lillahi ta'ala. Usolli sunatan rakaataini lillahi ta'ala. Itu malam 23 usolli sunatan rakaataini lillahi ta'ala. Malam 25 usolli sunatan rakaataini lillahi ta'ala. 27 kitu 28 kitu. Engke teh mana we nu lebetna malaman cek Allah teh ternyata Lailatul Qadarna malam 25. Tah nu malam 25 urang teh salat eta teh diitung salat Lailatul Qadar anu opatna nu 2 hiji 23 27 28 lebetna karena salat sunat mutlak angger meunang ganjaran ngan lamun usolli sunnatal lailatul qadri malam 2 hiji ternyata lailatul qadarna 25 maka salat sunat lailatul qadar urang malam 2 hiji teu meunang ganjaran da salah nya eta sok ajaran ayeuna misalkan usolli fardhu zuhri jam 10 sok kamuasa da lain waktuna beresnya lamun apal mah urang oh ieu lailatul qadar mangga itu ngan ari jalmi nu apal yen ieu lailatul qadar mah paling tingkatan wali eta model urang pan teu apa iraha terjadina lailatul qadar eta ngan saur Imam Ghazali ciri-ciri lailatul qadar nu kahiji langit angkeup itu langit teh poe tapi sanes hujan itu marginan dina Quran disebutkeun tanazzalul malaikati warruh turunna sadayana para malaikat ti alam malakut jeung warruh turunna sadayana para arwah sehingga minuhan hanapun langit anu akhirna langit teh angkeup jiga erek hujan padahal sanes hujan itu dari cirina sebab tanazzalul malaikati warruh turun sadayana para malaikat itu atau rek naon rek ngawurkeun rahmat jeung ngaaminan doa jalma nu keur ibadah dina malaman Lailatul Qadar. Itu cirina hiji itu kan tinggal ka langit lamun ka di langit angkeup kitu tah. Tapi sanes bade hujan hiji. Kadua mah dina malaman Lailatul Qadar teh beda awana sok tiris. Lailatul Qadar nyecep teh tiris nyamak cai teh horoream. Dan ngajak kapan bogoda tapi urang jongjong disimut itu bogoda katiluna sok aya keung Pak Lailatul Qadar sok aya keung horore apa hayang tahajud teh Lailatul Qadar eta cirina da eta mun sakadar ciri dari disebutkeun cirina Lailatul Qadar mah tiris ada di kamari-kamari geus tiris nya itu keung ada keung motong orang Lailatul Qadar nu borangan mah lain Lailatul Qadar ganti keung nya itu lain teu atuh urang mah kumaha getolkeun ibadah ting kawin kaping 20 ayeuna meumpeng naon atuh dina sanes Lailatul Qadar ge meumpeng Ramadan keneh itu data cankan tenan urang Lailatul Qadar atanapi Ramadan tahun payuna lebar gitu ngangsitkeun samola cek Rasulullah umat teh kudu nama cenah sedih rek ditinggalkeun ku Ramadan eta malaman Lailatul Qadar tamu
lamun di mana urang ngaos maca Quran saayat dina malaman Lailatul Qadar maka maca Quran saayat eta ganjaran sarua jeung maca Quran 1000 bulan itu dilipat-lipatkeun ganjaran ku Allah eta mata jadi kesempatan ke umat Islam di lumayanan Lailatul Qadar. Lajeng nu kadua Lailatul Qadar teh aya kajantenan naon kahijina tadi disebutkeun ditaktukeunana takdir sataun tepikeun ka Ramadan bade suping. Anu kaduana malam Lailatul Qadar teh malam diturunkeunana Al-Qur'an. Itu dina Quran disebutkeun bismillahirrahmanirrahim inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sanyana kami akan nurunkeun kana Al-Qur'an dina malaman Lailatul Qadar. Terus hari eta nuzulul Qur'an turun Qur'an kaping 17 ini kilamun malam 17 eta Lailatul Qadar sanes. Kalau sanes dari Lailatul Qadar mah ti kaping 20 kahir nakeun enten kieu malaman Lailatul Qadar diturunkeunana Al-Qur'an ti Lauhil Mahfuz ka langit ka opat kapur kantos di fotokopinya skemana itu janten 2 kali turun Quran teh kapungkur satu acan di damelna alam dunia langit bumi surga neraka anu leme didamel teh ku Allah ngan 2 makhluk pertama nu didamel ku Allah teh nyaeta kolam sareng Lauhil Mahfuz. Ari saripati intina mah nur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan begitu bungkeulkan di damel makhluk pertama kolam sareng Lauhil Mahfuz. Keur naon atuh di damelna kolam jeung Lauhil Mahfuz diheulakeun. Eta teh keur ngadaftarkeun naon anu erek diciptakeun. Mata kullu yusibana illa makataballah moal aya anu aya di alam dunia nu terjadi di alam dunia anu teu aya daftar tulisan di Lauhil Mahfuz. Jadi sadayana ge tos terdaftar di Lauhil Mahfuz. Eta termasuk urang di damelna urang saacan urang aya ge geus aya tulisanna yen urang teu bakal gitu lahir ke alam dunia. Eta nu we geuningan dina kitab Nasawi disebutkeun 2 perkara anu teu bisa dipisahkeun jeung diri urang. Nikmat ti Allah 2 nikmat anu moal bisa dipisahkeun ti diri urang. Hiji nikmatul ijad, kaduana nikmatul imdad. Ieu moal bisa dipisahkeun. Hiji nikmatul ijad, nikmatna Allah ngalahirkeun urang, ngayakeun urang tina teu aya kana aya sok. Tah ieu kadang-kadang sakapopohokeun. Nikmatul ijad teh nikmat nyiptakeunana Allah ka urang tina teu aya kana aya bari jeung jadi bentuk manusia gitu. Ini janten jalmi gitu dilahirkeun. Coba lamun ayeuna misalkan urang dilahirkeun ka alam dunia tapi bentukna lain kieu gitu. Padahal punten hari ucing mah geuningan ngalahirkeun ucing deui. Coba lamun ayeuna misalkan anu jadi ucing teh jadi urang, kulit urang jadi sok da maraoseun nya. Itu mata nikmatul ijad Gusti ku Allah teh asana teu aya urang teh tuluy didamel diayakeun beurijeng jadi bentuk manusia. Cek Allah innana disebutkeun dina Quran sanyana kami ngajadikeun manusia khalaqnal insana min nutfatin atanapi inna khalaqnal insana sanyana kami eta ngajadikeun manusia eta teh pi ahsani takumpang alus-alusna bentuk. Jadi teu aya bentuk wujud nu pangsae-saena kajaba wujudna manusia. Jadi urang teh kaayaan kieu raraina jiga kieu jangkungna sakieu dedeg pangadegna kieu tah ieu teh terbaik ti pangeran. Ieu teh nikmatul ijad. Eta mata cek Rasul haram lamun bila mana jalma silih gorengkeun kana bentukna. Naon sababna da cek Allah ge pi ahsani tapi tong boro-boro jalma nu aya akalan jalma nu eueuh akalan oge cek Allah mah pi ahsani takdim pang alusna bentuk. Itu sok alus mana ucing jeung jalma anu teu boga akalan disebut naon?
Nu gelo aja kucing halus mana? Ya, bingung kan? Halus mana? Cek kalau biasa tak halus kena nu gelo dibanding jeung kucing. Ya, kucing mama kali itu jadi tanu mah diudangkeun deui. Tuh aya pabrik kucing gitu ka surga teu aya. Nya, nu gelo mama diudangkeun deui. Nya, najar ka surga paneuri pang paneuri nu ka surga teh. Nu gelo. Nah, pan urang mah nu cager teh di jaminan cek abdi dilakukan sugan aya urang margasi di mana-mana maut ke di akhirat bakal ka surga aya teu aya. Nu gelo mah di mana maut nu gelo ke di akhirat bakal aya piasane takdir ladang naon jeung bisa nu gelo ka surga da lain ladang amalna dan nu gelo mah teu pernah beramal. Jadi di kanarakakeun nu gelo mah teu boga dosa. Di kasurgakeun da sidik teu boga iman, teu boga Islam, teu boga amal, tapi nu gelo walau di kasurgakeun teh peda fi asani takwim. Allah ngahormat ngamuliakeun karena bentuk wujudna. Dasar wujudna wujud manusia jadi di kasurgakeun. Itu mah tak nu gelo mau datang ka akhirat ka surga aya jaminanna dina Quran. Urang mah mau cartak tuh. Tengah biasa ngemot urang jeung gelo alus mana. Sekolah rela jauh. Alus urang gitu kan lain ada surga dulu. Nah, jeung dipun tendangke mah di akhirat mencalakeun gitu teh. Gitu. Teu aya nu surga khusus gelo buku dan rumah sakit. Teu acalakeun. Itu. Tamatan lamun dibandingkeun jeung alus kana kitu da cek urang ge fi ahsani taqwim mata moal bisa dipisahkeun sok urang asana teu aya nya tuluy diciptakeun ku Allah bubrak ka alam dunia ijad aya bari jeung bentukna bentuk sempurna manusia bari jeung dibere di akal dibere hate keur berpikir itu mata teu bisa dipisah hiji nikmatul ijad kaduana nikmatul imdad. Nikmatul imdad teh nikmat teu eureun-eureunna Allah mere nikmat ka urang sanggeus diayakeun teh ku Allah teh teu eureun teu bikin kana ge sugan pernah kitu eureun sadetik we Allah ngeureunkeun nikmat ke urang teu teras dugikeun kana teu pernah eureun sadetik oge kieu atuh contona pernah teu ku Allah dieureunkeun samenit teh urang teu ngijep. Enggeus lah kitu leutik itu ngijep gitu. Coba lamun ku pangeran teh ngijep dieureunkeun istirahat sajam molot kabeh. Nya itu Masya Allah nikmat teureun eta teh mimiti nikmat ngarenghap, nikmat sehat, nikmat ngijeu. Eta nikmat dipaparenan nguping ningal tiap waktu teureun-eureun nikmatul imdad mata pantas lamun Allah ngadawukeun dina Quran pabi ai ala rabbikum matukadziban sok rek nikmat anu mana rek dibohongkeun ku urang eta para sadayana numawi sadayana anu parantos terjadi aya di alam dunia rek alusna rek gorengna geus aya titis-titis diajarina mata keur urang mah entong ngajadikeun entong ngajadikeun pangaruh kana hate nya sok mata ngajadikeun ngiruhan kana hate tuluy jadi poho ka pangeran teh tin akibat ngabandungan teuing makhluk diisikeun kana hate goge jeung anu pika ijideun kumaha cek hate so kumaha cek hate sabalahi mali aseta kitu nya da eta asup teuing kana hate coba lamun kieu gog jeung anu pika sabeuleun cek hate teh pangeran nyiptakeunnya nu kieu teu lupa teh ka pangeran itu sabab nu diciptakeun ku Allah teh kapan anu teu pika sabeuleun kabeh harusnya itu lamun misalkan hate teu ngeunaheun ningali sia pika sabeuleun geus atuh tinggalina nu pika rasepeun geus kitu nya entong diasupkeun kana hate lamun urang misalkan fokus anu pika sabeuleun kadang-kadang loba oge anu pika rasepeun moal katingali da fokus hatena kanu kasebeleun gitu model tuangeun geuningan lamun urang kali mun kana daging sapi da boro-boro hayang mel teuing penak nya jadi ulah fokus ka dinya mentak tinggal lagi lamun gog jeung jalma anu pika sabeuleun lah
tempat di Bandungan teuing ku hate nepi ka sebut jelema nya gong jelema nu teu asa hate lah tempat di Bandungan teuing ku hate dan ngajak ku Allah ge diciptakeun teu alus kabeh nya gitu mata kula sok ngabandungan teuing ku hate kitu ka makhluk da hate mah lain ngabandungan ka makhluk tapi hate mah keur introspeksi na hate urang karena mertimbangkan hati orang sakumaha deket na hati orang jeung pangeran itu melalui makrifat kamalukna da cek al-fikir lamun anjeun hayang wau jeung kami sok tingalikeun ciptaan kami tinggal gitu dalam anjeun hayang wau jeung kami tuluy anjeun ningali ka kami tong boro-boro anjeun malaikat oge teu kuat ningali ka pangeran da sidik lain di surga ayeuna masihna di surga bakal aya nikmat nu pambadag-badagna di surga bisa ningali ka Allah langsung ku sacara ieu da ieu mah di dunia itu mata lamun anjeun hayang wau jeung kami tingali we ciptaan kami mata tatkala ningali anu dikareseueun subhanallah Allah nyiptakeun anu ieu tatkala ningali anu dikaseueun astagfirullah dengan Allah nyiptakeun ieu rupa-rupa itu para sadayana tos diselatkeun loyal mah kaduana nu aya dina tulisan loyal mah teh sanes ukur takdir unggul tapi tulisan mah sareng Al-Qur'an jadi pertama teh Al-Qur'an ta Al-Qur'an sadayana aya di loyal mah teu aya surat teu aya ayat teu aya jabar jerat mah sabeuleun nyeur we Al-Qur'an dina maleman Lailatul Qadar diacanak ku malaikat Jibril teh dialihkeun ka langit kaopat tepatna di Baitul Izzah ditampi ku malaikat kiromil katibin lajeng disusun didinya aya surat aya ayat di langit kaopat nah dina maleman kaping 17 Ramadan diturunkeun ti langit kaopat dicana ku malaikat Jibril didugikeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah tadi disebutkeun malam nuzulul Quran. Ngan bedana ari ti Lauhul Mahfuz ka langit kaopat masa sekaligus turun teh. Ari ti Baitul Izzah langit kaopat wahyu dicana ku malaikat Jibril ka Kanjeng Nabi mah berangsur-angsur nuntut salami 22 tahun 2 bulan 22 dinten nuntut berangsur-angsur. Itu ayat anu pertama turun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq eta teh dina pas yuswa Kanjeng Nabi yuswana 40 tahun sekaligus ngajadikeun tanda pengangkatan tina Nabi jadi Rasul Madinah aya anu jadi Nabi teu jadi Rasul itu teu jadi Rasul moy benten jumlahna Nabi mah 124.000 Rasul mah 314 benten jumlahna sabab naon da nabi-nabi rasul-rasul itu aya nu jadi nabi tapi teu jadi rasul aya nu jadi nabi terus jadi rasul ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bubrag ka alam dunia dilahirkeun sabda acan balik teu jadi nabi ade nya nembe yuswa 2 sasi nembe yuswa 2 tahun Kanjeng Nabi teu jadi nabi nama kejeng teu jadi nabi padahal namanya lahir dacan balik atuh nabi naoge nya yuswa ukuran balik namanya jadi nabi itu namanya jadi nabi teu mimiti balik yuswa 15 tahun nincang balik namanya jadi nabi jadi begitu lahir satu acan balik mah disebutkeun teh irhas pinabi pinabieun jadi tos katingali itu calon pinabieunana teh keutamaan calon pinabieunana tos katingal itu nincak kana usia balik namanya janten nabi itu teu acan gaduh umat naon make jeung teu acan janten atanapi teu acan gaduh umat nabi nikah ka Siti Khadijah yuswa 25 tahun teu acan gaduh umat naon margina margi statusna masih keneh nabi teu acan janten rasul itu ari nabi mah teu gaduh umat
rasul nu gaduh umat. Model ayeuna masih kena jumenang Nabi Khidir alaihi salam teu aya pengikut Nabi Khidir mah eta naon margina da teu diangkat jadi rasul ku Allah ge. Eta jadi nabi manggan ukur dipaparinan wahyu ku Allah keur sanyaliraeun teu didawahkeun kanu sanes. Nampi wahyu ti malaikat Jibril dekul ku anjeunna ngani bidamah henteu disebarkeun. Ngan lamun rasul namina rasul kan pesuluh utusan berarti diutus ka umat. Jadi nabi mah teu diutus. Nu moe nabi mah seueur 124.000 dan teu gaduh umat. Ari rasul mah jumlahna 314 da eta mah gaduh umat. Itu. Jadi yuswana 40 tahun nuju nyepen di Gua Hiro. Kanjeng Nabi lungsur wahyu pertama Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Reng seeta lungsur ti Gua Hiro teras dakwah. Margina naon? Margi tos diangkat jadi rasul. Jadi turunan Al-Qur'an jadi ciri pengangkatan anak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tina pangkat nabi jadi rasul. Jadi setiap rasul pasti tadina nabi heula itu ngan teu sadayana nabi diangkat jadi rasul gitu. Oke dakwah eta tos diangkat janten rasul dugikeun ka turun sempurna Al-Qur'an 30 juz 114 surat tamat dugikeun ka ditungtungan ku kalimat wa tamat kalimat Robi ayat terakhir anu diturunkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai syariat agama Islam anu penyempurna. Itu dan 314 rasul teh teu sadayana kagungan syariat Pak. Itu margi rasul 314 anu kagungan syariat nama teu sadayana ieu Nabi Adam. Pupus Nabi Adam diteraskan ku Nabi Idris alaihi salam. Jadi status Nabi Idris mah rasul ngan syariatna neraskeun Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Model Nabi Isa engke di akhir zaman diturunkeun deui eta pan rasul Nabi Isa henteu nyanak syariat Nabi Isa tapi neraskeun syariat nu dicanang ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanes Nabi nu anyar Nabi Isa teh sanes gitu. Naon margina dan Nabi Isa mah tos jumeneng sadaacan Kanjeng Nabi dilahirkeun. Jadi neraskeun syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enak sok enak kieu natepan lah. Salat subuh ka Nabi Adam alaihi salam. Salat zuhur ka Nabi Daud alaihi salam. Salat asar ka Nabi Sulaiman alaihi salam. Salat maghrib ka Nabi Yakub alaihi salam. Salat isya ka Nabi Yunus. Teu aya Nabi Adam salat pohor, maghrib, isya, subuh teu aya. Jadi Nabi Adam salat teh subuh we hungkul. Itu nah gelingan cenah Ustaz kitu Islamna teh da diparentah ku Allah na syariatna kitu. Itu nya henteu dipiwarangna tepak lohor henteu. Naon margina da perintah syariat Islam na kitu nu la ilaha illallah masami ngan peda Muhammadar Rasulullah nu benten. Ai Nabi Adam la ilaha illallah itu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu adama rasulullah. Janten syariat ge syariat ti Allah nu dicanang ku Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Nah tepana subuh matak zaman Nabi Adam geningan nikah adina kalanceukna putra Nabi Adam keneh nya itu adina kawinkeun kalanceukna putra Nabi Adam keneh kenging kapungkur mah adina kalanceukna nikah zaman Nabi Adam ayeuna teu meunang da benten sareat kitu. Ayeuna Nabi Adam kapungkur meunang teh kahijina sareat anu dicanang ku Nabi Adam kaduana kan lamun teu dinikahkeun jeung adina jeung lanceukna jeung naon da jaman ge can aya kapanannya zaman Nabi Adam nu mari benten syariatna itu kapungkur
Natepan duhur ka Nabi Daud, jadi Nabi Daud mah natepan lohorna unggul. Atuh lamun kitu mah Nabi Daud teh pernah salat asar. Henteu, nah mah jeung dak ku alona ge teu ditita da ditita ge lohor unggul kitu. Nya, ari urang cenah geuningan ieu. Lohor aya subuh, aya isya, maghrib, aya asar, aya kapan wa tamat kalimati rabbik. Umat Nabi mah umat akhir zaman, lajeng Nabi oge diutusna atau nabi akhir zaman, artina Nabi Rasul anu terakhir anu moal aya di pengangkatan Nabi jeung Rasul sabada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dijadikeun syariat sebagai syariat penyempurna, di mana Nabi Adam natepan subuh unggul, Nabi Daud natepan lohor unggul, Nabi Sulaiman natepan asar unggul, Nabi Yakub maghrib unggul, Nabi Yunus Isa unggul. Tah umat Kanjeng Nabi mah komplit dan penyempurna. Itu mata teu aya syariat anu paling sempurna kajaba syariat anu dicanang ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata wajar dina nalika engke di akhirat orang pertama lebet ka surga adalah umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata sanajan aya urang jadi umat akhir zaman tapi engke mah dan lebet ka surga mah panggeulana. Ya, mudah-mudahan ya. Kayak itu. Nah, kemarin malam 17 disebutkan malam nuzulul Quran. Jadi diturunkeun Al-Quran pertama. Jadi statusnya ada nuzulul Quran mah kemarin malam Kamis eta teh peringatan. Jadi memperingati ngawutan diturunkeun Al-Quran wahyu pertama di Allah kalangan malaikat Jibril dilungsurkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tos kalangkung kantun ayeuna paenter urang sadayana ngantos malam Lailatul Qadar. Upami aya waktos itikaf di masjid sok seueurkeun maca Quran kitu kumaha cenah puasa lamun istri itikafna sah teu sah ngan pedah hari istri mah kedah aya widi ti janten caroge kitu. Pandai sasi Ramadan sok seringnya nu itikaf di masjid gitu. Itikaf di masjid kan ada itikaf di masjid sanes berenang niat itikaf mah ibadah gitu, sanes bade minum kopi, sanes bade barang tua yang di luarnya itu, dan niatnya ke bade itikaf. Kumaha lamun istri itikaf sah tapi dengan catatan kada aya widi ti janten caroge gitu. Kumaha upami di bumi cenah tepan asae eta oge mah eta deui mayunan ayeuna paling bermalam Lailatul Qadar. Mudah-mudahan ada urang sadayana sing kabarokahan ku barokahan malam Lailatul Qadar urang sadayana. Padahal di sadayana paling cekap sakitu bahasan. Mudah-mudahan ibadah urang sadayana tinggali saungan karawehna ibadah anu sanesna sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sing sarehat sadayana Yeswa tiasa nyampurnakeun dugikeun kana Idul Fitri. Amin. Bagi raos paninten insyaallah anu pertemuan sakali deui malam Senin anu bade suping insyaallah ketemu ijazah kuliah. Nah ijazah adalah bismillah kamari bahasan anu pertama paninten kalimat bismillahirrahmanirrahim. Urang samikeun dari itu rutinan sadayana abdi ijazah osok dina sasi Ramadan. Itu ijazah adalah komentar naos sasi Ramadan, termasuk orang kalisan besok sasi Ramadan itu ijazah. Itu paenten insyaallah malam Senin paenten sekali deui ijazah insyaallah. Cekap paenten kami itu mudah-mudahan bahasan anu sing bermanfaat khusus guys audio maka sadayana Jazakumullah khairan yang setelah dikatakan Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'alaihi. Allahu
Sa